لا ما عاد يرعبني ظلم يهددني لا شيء أخسره لا لا مهما يطول الدرب فالحق معه. بسم الله الرحمن الرحيم. Faslun ari ieu eta hiji pasal. Faslun ari ieu eta hiji pasal. Wal istinja'u sareng ari istinja. Istinja teh obeh atuh lamun bahasa Sundana mah. Atau cebok. Cebok apa tuh cebok? Nya obeh cebok. Wajibun eta wajib. Minal bauli tina caiki'i wal ghaiti sareng kotoran. Minal bauli tina ciki'i wal ghaiti sareng caduk. Caduk teh kotoran. Tinja amun bahasa teh. Kotoran. Wal afdalu sareng ari anu leuwih utama. Wal afdalu sareng ari anu leuwih utama. Nao eta aya sanjia yen istinja itu si jalma. Eta aya sanjia yen istinja itu si jalma bil ahjari ku batu. Bil ahjari ku batu, ku pirang-pirang batu. Sabab jama mufradna hajarun, jamakna ahjar. Bil hajari ku pirang-pirang batu, summa yujbi'uha, lalu nuturkeun itu si jalma kana batu. Summa yujbi'uha, lalu nuturkeun itu si jalma kana batu bil ma'i ku cai. Setelah itu diikutkan oleh dengan air. Jadi sanggeus ku batu tuluy ku cai. Waya juju sarang menang naon ayak tasiro yen ngaringkes itu si jalma ngabatasi hebai. Waya juju sarang menang naon ayak tasiro yen ngabatasi itu si jalma alal ma'i kana cai unggul. Make cai unggul au ala salah sati ahjarin atau kana tilu pirang-pirang batu. Au ala salah sati ahjarin atau kana tilu pirang-pirang batu. Yun ki anu ngabersihkeun bihinna kalawan itu salasa. Bihinna kalawan itu salasa al mahalla kana tempat. Al mahalla kana tempat najis. Faida aroda terus di mana-mana ngamaksud itu si jalma. Faida aroda terus di mana-mana ngamaksud itu si jalma al iktisoro kana ngaringkes ngabatasi. Al iktisoro kana ngabatasi atau ngaringkes ala ahadihima kana salah sahiji batu sareng cai. Ala ahadihima kana salah sahiji batu sareng cai. Palma'u maka ari cai eta afdalu leuwih utama. Palma'u maka ari cai eta afdalu leuwih utama. Tos kamari sabadana orang tos ngabahas tentang fardu na wudu sareng sunnatna wudu. Kamari cenah fardu wudu teh aya genep kahiji niat, kedua mumbah, awas tong kahili mumbah jeung usap teh. Mumbah wajah, nu katilu mumbah dua panangan beserta dua sikuna. Anu kaopat ngusap sebagian kepala. Nu kalima mumbah dua kaki beserta dua mata kakina. Anu kagenepna adalah kaki. Sunatna aya 10 kahiji maoskeun bismillah. Nu kadua mumbah dua telapak tangan sebelum dimasukkan kana wadah. Anu katilu madmadhah. Nu kaopat istinsyak berkumur sareng menghisap air ke hidung. Lalu ngusap sakabeh sirah. Lalu ngusap dua celi bagian luar jeung bagian jero dengan cai anu baru. Lalu menyela-nyela janggot anu kandel, menyela-nyela jari kedua tangan sareng siku sareng kaki. Lalu mendahulukan yang kanan lalu yang kiri. Bersuci sebanyak 3 kali dan terus menerus. Mualah
terus menerus. Nah, ayeuna urang ngabahas tentang istinja sareng adab qada hajat. Jadi istinja teh lamun bahasa orang mah adalah cebok teh obeh istinja. Apa hukum istinja? Hukum istinja adalah wajib. Wajib tina naon? Wajib tina nalika aya nu kaluar tina kubur sareng tina dubur. Eta istinja namina. Obeh teh namina. Nah, istinja. Nah, naon istinja teh? Istinja menurut istilah syara adalah izalatul kharij an najis, menghilangkan anu kaluar anu najis, anu motoran tina farji, kucai atau kubatu. Jadi aya dua alat anu bisa digunakan untuk beristinja, nyata bisa kucai atau kubatu. Nah, ulama dalam mengungkapkan makna cebok itu beda-beda gitu. Ayat 38 kahiji istinja, kadua istijmar, katilu istitobah. Ya, istinja, istijmar, istitobah. Nah, istinja mah bisa kucai, bisa kubatu. Ya, atau kucai hungkul sebutna istinja. Ieu lamun obehna kunaon kucai, oh eta mah namina istinja. Kunaon kubatu, eta namina istinja. Ya. Begitupun istitobah sami. Jadi istinja sareng istitobah sami. Adapun istijmar mah hanya menggunakan batu humpul. Nata istijmar. Istijmar teh adalah obeh nanti menggunakan batu. Syaratna aya 8 ge orang sebutkeun hiji-hiji. Nah, istinja hukumnya wajib. Wajib ketika anu kaluar teh najis bari basuh. Eta wajib hukumna. Kunaon bisa kucai, bisa ku batu. Ya, bisa kucai, bisa ku. Nah, lamun dibandingkan lebih utama mana, cai atau batu? Nah, dalam urusan alat yang digunakan untuk istinja ada tingkatan, 3 tingkatan. Tingkatan pertama, tingkatan yang paling afdol, nu paling utama. Naon tah? Kahiji dengan batu supaya najisna diringankan, diipiskeun najisna, lalu dibilas, dibersihkan dengan air sebagai pembersih. Ari istinja mangan sakadar ngaringankeun, pasti lamun urang istinja ku batu moal sampai bersih kanu koneng-konengna, moal bersih sareng kopet-kopetna, pasti aya weh bintik-bintik kuning anu masih tersisa. Dan kangaranna ge ku batu. Ya, pasti moal bersih sadayana, ninggalkeun bekas, ninggalkeun sisa. Ya, sisa kuning. Lamun beureum teh mah beureum nya. Lamun hejo teh mah ngadah rebaeng nya hejo. Ya. Eta istinja, istijmar dengan batu pasti menyisakan. Nah, istinja dengan batu namanya al-tahir al-mukhaffif, hanya meringankan saja. Adapun dengan air dia al-tahir al-muzil, dia menghilangkan, menyucikan dan menghilangkan. Sehingga yang utamanya adalah diringankan dulu dengan batu, lalu dihilangkan dengan air. Itu yang paling utama. Lalu yang kedua adalah meringkas saja. Nah, kalau yang meringkas, membatasi, di level kedua hanya adalah dengan air saja. Eta lebih utama. Kucai hungkul. Nah, kucai mah tos diyakini kebersihannya.
habis sampai bekas-bekasnya. Anu katilu, anu level terendah adalah hanya dengan batu saja kalau memenuhi syarat, dengan batu saja kalau memenuhi syarat. Salah satunya 8 kayak orang sebutkan. Artinya, jadi urutan tata cara istinja dari segi keutamaan, yang pertama adalah dengan batu dulu, lalu dengan air, lalu yang kedua dengan air saja, lalu yang ketiga adalah dengan batu saja. Nah, awas jangan sampai salah dalam pemahaman. Istinja itu bukan berarti pengganti dari air. Ingat, istinja itu bukan berarti pengganti ketika tidak ada air, bukan. Istinja itu pilihan. Artosna, meskipun maneh hidup di lingkungan banyak air atau di sisi laut tinggal nyiuk cai teh. Saya mah hayang ku batu teu naon meunang. Beda jeung tayamum. Tayamum makan menang teh tayamum lamun teu aya cai atau teu bisa make cai. Cai teh aya tapi ieu aya penyakit ulah kena ku cai maka tayamum. Atau naik wudu tapi aya cai maka tayamum. Ari istijmar mah atau beristinja dengan batu itu sifatnya pilihan. Saya mah hayang ku batu hayang ku batu, meskipun cai dihareupeun lo batingan nyiuk pada hayang ku batu dan naon haik baik. Boleh. Ya, itu beda ya. Jangan sampai ada pemahaman seperti itu. Nah, yang disebut batu itu seperti apa? Apakah batu secara real gitu, batu ngagulutuk nutuas batu, apakah batu nyata apa batu? Atau seperti apa? Nah, batu yang dimaksud adalah batu secara hukum, yaitu setiap benda yang memiliki empat hal, ya. Jadi disebut batu teh adalah setiap benda yang memiliki 4 karakter atau 4 hal seperti hanya batu. Nu pertama harus suci, ya, barangna harus suci, sehingga temenang maneh suci istijmar obeh ku barang anu najis. Kunaon obeh teh ku tai muning misalkan anu geus garing, ku tai ucing teh kudu suci. Meskipun garing ulah kudu suci. Anu kadua kudu teas sehingga teu meunang ku benda cair. Ya. Kunaon suci teh ku cai kopi, obeh ku cai kopi. Obeh ku cai susu. Kudu ku benda padat. Anu katilu syarat teh kudu kasar sehingga bisa mengangkat kotoran. Ayeuna sehingga teu meunang ku barang-barang anu lesang. Kunaon tah? Ku kaca kan lesang. Ya, beli. Kunaon deui misalkan ya kudu lesang sah ku plastik gitu ya. Ku keresek mah dicoel. Keresek mah da lesang anu kasar. Ku asahan juga. Deui tah ku hamplas ku hamplas da kasar. Kalian hamplas. Anu kaopat teu dimuliakeun sehingga ulah make barang anu dimuliakeun seperti tulang ulah. Kenaon tulang? Sabab tulang teh cenah kadaharan jin. Ayeuna lamun misalkan sidapa obeh na ku tulang teh kan kasarnya kasar suci teas tapi dimuliakeun teu meunang. Ya, istinja make tulang efek teh waktu najin hayang dahar teh kalakan tidak tulang anu urut obeh sidapa kan zalim ya. Atau makanan jelema kadaharan jelema kunaon tah obeh teh kuraginan kunaon obeh teh dodol ulen garing ulen tuas kadaharan jelema ulah ya. Begitupun ku lembaran-lembaran anu aya kalam-kalam yang dimuliakan seperti ilmu ya, kamu Quran matumuna atau hadis atau bahkan ilmu-ilmu syariat, misalkan ku kitab kitab. Nah, sehingga lamun istinja ku tisu kira-kira menang da ku tisu.
menang karena memenuhi 4 kriteria. Pertama, tisu itu suci. Yang kedua, dia kering. Dia benda padat bukan benda cair. Nu katilu, dia kasar sehingga bisa mengangkat kotoran. Nu kaopat, dia tidak dimuliakan. Boleh ya pakai tisu atau kudu ayeuna ka kamar mandi mana mau batu cek kalau teh dapat tananan mau batu ke kamar mandi make istijmar mah tak salah. Istijmar itu bukan batu secara ini, tapi batu anu memang benda-benda yang memiliki 4 syarat tadi. Sehingga tisu ge mawa tisu ke kamar mandi ya, nek naon nek obe make tisu heula karek ku cai. Itu yang abdol. Minimal pernah ngalaman main deh. Pernah nyoba cobaan udah apa? Minimal mawa tisu ke kamar mandi. Ya supaya lebih keren ayeuna naon mau batu ke kamar mandi dan naon gitu. Ya. Bawa tisu ya kamar mandi. 3 kali tapi tisu 3 kali. Kayak syaratnya ada 8. Kahiji syaratna meunang istijmar atau istinja ku batu teh adalah menggunakan 3 batu atau 3 kali usapan. Tinggal mau sakali itu cukup. Kudu 3 minimal. 1, 2, 3. Malah mun teu bersih. Kalau 3 kali teh anger we, cepol dah orangnya teh. 3 kali teh masih kena aya ieu. Nya teh naon terus sampai 100 kali ge teh naon. Ngan lamun suci na ku bilangan genap sunah ditambah hiji deui supaya jadi ganjil. Ya lamun suci na ku bilangan genap bersihna teh sudah apa teh taina teh meniliket gitu nya. Nya hideung nya cepol. Olesku 3 kali anger masih kene aya 4, 5, 6, 7, 8 sampai ke 100 kali eta karek bersih. Nah 100 kali bilangan genap bilangan ganjil. Sunah ditambah hiji jadi 100 hiji. Nah 100 kali Ustaz. Itu ikuti ku cai atau tanggung ge cukup kudu make cai kan tadi cukup eta mah. Tas syarat kahijinya eta kudu 3 batu atau 3 kali usapan. Terus anu kedua adalah bisa menghilangkan, bisa membersihkan tempat ya. Ngabersihkeun kana tempat najis. Ngabersihkeun sampai ka mengangkat kotoran anu aya. Berarti syaratna barang nate kudu anu non tadi kudu anu kasar supaya bisa ngangkat. Anu katilu adalah najisna ulah waka garing. Lamun najisna geus garing mah teu meunang ku batu, kudu ku cai eta. Ya, ulah waka garing najisna. Lamun geus garing. Geus garing mah ulah make batu teu bisa, kudu make cai. Anu kaopat najisna ulah pindah-pindah. Pindah-pindah teh lamun najis lamun tinja kalauana di mana? Nya tina anus. Kayaknya lamun pindah kana ping-ping, pindah kana suku, nah eta mah bisa. Kudu percaya eta. Kudu percaya. Wa alla yadra'u alayya kharun najisna ulah kadatangan kunu sejen. Ulah kakenaan ku cai, ulah kakenaan ku taneuh atau kakenaan ku najis anu sejen tuh. Nah misalkan kumaha si dapat teh nya kiih nya ngising. Nah pas kiih na teh cai kiih na teh keuna kana eta na kana tai nanya ulah eta betul-betul. Jadi najis na teh ulah kakenaan kuno sejen nah kakenaan ku cai taneuh atau najis yang lain benar. Ya, kudu lamun anu seman teh kan dia jelema teh lamun kiih pasti lamun kiih can tangtu ngising kan. Tapi lamun ngising pasti kiih kan. So coba aya teh jelema anu ngising tapi henteu kiih. Pasti sapaket eta. Kalau misalkan sudah pas ngising kakenaan ngising na teh ku cai kiihna maka henteu bisa. Atau sabalikna cai ngising na teh keuna kana cai kiihna. Urat arete wa alla yujawija sofatahu wa syafatahu najisna ulah ngalewatan kana sofhah kana anus sareng hasyafa ya ulah ngalewat kana etana sehingga lamun urat arete tadi mencret ka mana daek
kita tuh bisa make batu kudu make cai mau cai itu mah tuh bisa batu hanya anu ka sabar ka-7 na ya kudu diratakeun teh ku batu diratakeun tempatna ku batu di apa merata gitu di basuna teh. Lalu anu kadalapana batuna teh kudu suci tadi syaratna sehingga batuna lamun najis ulah guna eta batu anu dimaksud di dieu sehingga tadi kan istinja hukumna wajib nu kadua istinja urutanana 3 batu plus air hungkul batu hungkul. Terus lamun batu teh nu kumaha syaratna 4 meunang na istinja ku batu teh sabaraha syaratna aya 8 lamun teu aya salah sahiji syarat nu 8 tadi maka istinjana kudu ku cai eta adalah istinja. Sekarang adab atau etika qada hajat etika BAB teh ya etikana tong asal cerot modal di mana we di hayam aya etikana juga ucing we di mana gae aya etikana wayajtanibu sareng ninggalkeun itu si jalma istiqbalal kiblati kana yang hareup kiblat wastidbaroha sareng nukangan kiblat pisohroi di padang pasir samisalna berarti di sawah, di kebun, di tempat terbuka lah sohro di alam terbuka, namun bahasa ayeuna nama outdoor gitu. Kemana BAB outdoor di sawah ya. Outdoor ya. Outdoor. Nah, lamun orang BAB na di tempat anu terbuka, di sawah, di kebun, disusukan gitu, maka wajib hukumna orang menghindari tina yang hareup ka kiblat, nyata Ka'bah teh aya nama atau nukangan ka kiblat teu meunang haram hukumna. Nek nanya si dapat teh kukurelingan nanya ka nu ke di sawah mah aya kiblat teh ka man sugan nek salat teh modal. Haram lamun BAB sareng BAK di tempat anu tadi terbuka yang hareup atau nukangan kiblat. Kumaha lamun tempatna teh memang khusus keur BAB eta mah teu naon. Ya, teu naon. Ilal bina al mu'addal li qada'il haji kecuali tempat anu memang disiapkan untuk qada hajat di WC nanti kebetulan yang hareup ka kiblat terjadi masalah. Anu memang bangunan anu disiapkeun mah lamun tempat teh anu outdoor tadi lain keur BAB sawah teh malah di aya keneh teh di anu sok modal di sawah atau modal di kebun gitu nya atau modal di irigasi aya keneh teh wayajtanibu sareng ngajauhan itu si jalma al baula kana kihi wal baito sareng isi. Wayajtanibu sareng ngajauhan itu si jalma al baula kana kihi wal baito sareng ising filma irokidi dina cai anu ngeyemeng. Filma dina cai arokidi anu ngeyemeng teh naon? Menggenang. Nah, sekarang adalah tentang etika qada hajat. Tadi makan wajib hukumna lamun BAB teh ulah yang hareup atau nukangan kiblat lamun di tempat terbuka. Nama etika. Lebih baik untuk dihindari. Ya. Lamun dilakukan makruh baik. Ya eta naon tah? Hindari lamun BAB atau kencing teh dina cai anu menggenang. Makruh hukumna makruh ya cai anu ngeyemeng aya colobak misalkan di jalan ya kan jalan lamun berlubang mah cai teh sok menggenang di dinya teh namanya cai makruh dikihan sih dapat atau bodol ya makruh cai lalu hindari
Lalu watahta syajarati sareng dihanapeun tatangkalan atau pohon. Watahta syajarati sareng hanapeun pohon al-musmirati anu buahan. Al-musmirati anu buahan juga hindari BAB atau kencing dihanapeun pepohonan anu sok buahan meskipun henteu keur buahan. Tangkal naon dah? Tangkal buah mangga jauh sok buahannya ya di podolan atau meskipun tidak sedang berbuah sami besi wae kata buah anu di podolan ku si dapat teh jadi buah nutrisi karena buah atau lamun pas buahan mah pas jelema naik buah teh ieu sugan teh nyedek mangga anu geus buruk. Jangan kencing BAB termasuk kencing sama kencing kunaon ulah dina pohon bukan aya laranganna sebagai bentuk adab-adaban kencing sareng BAB ulah dihanapeun pohon anu berbuah meskipun tidak sedang waktu berbuah. Wa fit tariqi sareng di jalan. Oke temenang BAB kencing sareng ising teh di jalan anu sok biasa dilewatan ku batur. Ya, eta jalan setapak ke semua jalan teh eta-etana kalaka ditaian tidak apa. Nah itu temen sabab naon tadi mengganggu menyakiti orang yang lewat. Ya meskipun teh katincak kan minimal bau kan. Apa meureun bau lamun taina dari nah, apa kencing BAB di jalan yang biasa dilewati oleh orang lain. Lalu wadilli sarang di tempat nyiuhan. Wadilli sarang di tempat nyiuhan. Oke temenang ngising di tempat anu sok dipake berteduh di musim panas di saung anak pun tatangkalan pas panas-panas nah yang nyiuhan. Wapisukbi sarang dina liangan ulah temennya. Nah sabab akan menyakiti penghuni lubang tersebut. Coba namun ada ayah beritan kan ayah sirum ngomong sirum kumaha dikihan kan cek maneh saeutik teh macek sirum mah banjir bandang cek maneh so teh wah ieu mah leutik cek sirum mah banjir bandang lamun bari bau mah nya nya leung lamun jualna sirum kumaha mun jualna orai kan suku tadi gegel lah karena lihat karena lubang wala yatakallamu sareng ulah ngobrol itu si jama wala yatakallamu sareng ulah ngobrol itu si jama kadeukeur ieu teh ulah ngobrol alal bauli kana kiih wal iti sareng ngising alal iti kana kiih wal iti sareng ngising yang kadek pas kiih ngising teh ulah ngobrol. Termasuk ngobrol adalah telepon. Halo Bapak, kenapa? Ulah temenang ulah pada saat BAK ulah sambil ngobrol atau gigireun teh kan baheula mah aya helikopter pendampingan teh oh gitu ngobrolkan masalah kehidupan kan kecuali lamun aya darurat teh kumaha seperti anu babaturan naik urang diajak ngobrol teh naik diserang orai awas eta orai teh adapun lamun teu aya kebutuhan teu aya darurat maka teu meunang pas BAB pas ngising teh bari ngobrol ya ieu mah bari naon bari keur modal teh bari update status bari menempel
Wala yasakbilu sareng ulah yang hareup itu si jalma asyamsa kana matahari wal qamara sareng bulan. Wala yasakbilu sareng ulah yang hareup itu si jalma asyamsa kana panon poe wal qamara sareng kana bulan. Wala yasadbiruhuma sareng ulah nukangan itu si jalma kana matahari bulan. Wala yasadbiruhuma sareng ulah nukangan itu si jalma kana matahari sareng bulan. Nah, selanjutnya anu dimakruhkeun teh ya, anu dihindari teh adalah ketika BAB atau BAK teh ulah yang hareup ka matahari sareng yang hareup ka bulan ya, terus sopan sami-sami makhluk Allah. Kalau misalkan matahari yang bulan kemarin tongengan, matahari nongengan matahari ya, nah, di antara etika qada hajat tambahannya, di etika qada hajat yang pertama lubsun lain, memakai dua sendal katanya. Jadi pakai dua sendal tong sampai ke nyeker asup kamar mandi teh. Pakai dua sendal, pakai sendal lah gitu, pakai sendal. Lalu satu si menutup kepala, saya tutupan kepala, pakai peci, pakai anduk. Lalu ketika masuk kamar mandi, baca zikir, bacanya apa? Allahumma bismillahi, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'isi wa minar rijsi an-najisi. Itu doanya. Lalu ketika keluar, alhamdulillahilladzi adhaba 'anil adza wa 'afani. Baca doanya ya. Itu yang kedua. Yang ketiga, yang keempat, mendahulukan kaki kiri ketika masuk dan mendahulukan kaki kanan ketika keluar ya, ditulis gitu. Tadi namanya kesunahan teh kahiji make sendal, kaduan nutupan kepala. Tadi nu zikir ketika masuk doana dan terus nu kaopat ngaheulakeun kaki kiri ketika masuk, mengaheulakeun kaki kanan ketika keluar, lalu tidak membawa zikir kepada Allah atau segala sesuatu yang diagungkan. Ulah mawa Quran ke kamar mandi ya, atau mau nanti mawa peci la ilaha illallah, matakan kunaon make apa logo-logo la ilaha illallah itu meskipun niatnya mengagungkan betulah, soalnya kita susah untuk menjaganya dari menghormati. Kita niatnya meninggikan tapi malah justru merendahkan dan menghinakan. Coba lamun maneh ke kamar mandi pakai kaos la ilaha illallah ya, eta kaos lila adalah gitu ya. Atau misalkan maneh lamun nyeusuh teh, nyeusuh meureun pasti dihijikeun jeung cangcut. Eta la ilaha illallah ngahijikeun gitu. Karena kan sewajarnya pakaian menu biasa teu kudu aya simbol la ilaha illallah henteu apa katinga apa sugan tepati Islam itu ya, hindarilah seperti itu ya. Mengagungkan itu cukup dengan kita membacanya sesering mungkin, tidak mesti dengan berupa simbol-simbol dina peci komo lamun dijadikeun kaos gitu. Kumaha nyucina kan gitu, kumaha nyucina kumaha lamun hayang ngising kan gitu, nya dibawa ke kamar mandi kan. Hindari ya, tidak membawa zikrullah atau zikir-zikir yang ada kata Allahnya, kata Nabinya dan semisalnya. Atau membawa kitab-kitab ilmiah. Allah sapina nuju naon di kamar mandi dapat menilila mutolaah di WC pakai mutolaah. Lalu yang ke-7 sunahnya adalah etikanya adalah duduk ya, pas BAB teh duduk nagog atuh lindi nagog jongkok lain bari nangtung kiri bari nangtung etikanya bari duduk jongkok. Lalu Allah ya takalama tong ngobrol sambil ngobrol. Allah yang duru ila sama kasalapan ulah ningali ka langit
Au ila farjihi atau ningali kana kemaluan ditinggalikeun. Au ila ma yakhruju minhu atau kanu kaluarna ditinggalikeun. Malah sampai ke pas merocot ada di video. Ningali ke mana tuh? Ningalina ke hareup. Kalau ningali tempat keluar atau nu keluarna eta ulah. Ningalina ke hareup fokusna ke depan fokusna. Lain ningalina eta. Al-intima itu harus so takun yuna masuk. Lalu naon sama nekan ke kaki sebelah kiri. Ya, tekan pada mengkol ke kiri. Ada tekan menekan ke kaki sebelah kiri. Allah yang suka ulah nyiduh tong sambil nyiduh komo lamun nyiduhan cikiihna nyiduhan etana tong sambil nyiduh ya sunana Allah ya basa biadi ulah diheureukeun ku leungeun bari dicekelah Lalu istibro istibro itu adalah memastikan tidak ada sisa yang ada pada tempat keluarnya najis tadi. Istibro itu caranya satu bisa dengan madehem. Itu salah satu bentuk untuk mengeluarkan sisa-sisa yang masih ada. Kan kadang orang taski itu pas tangkup seret aya deui itu namanya can istibro. Istibro itu memastikan tidak ada lagi sisa yang akan keluar lagi. Yang kedua adalah diurut-urut ulangan ya. Diurut ada supaya keluar. Istibro itu penting sabab gitu sabab ayat hadis Nabi Muhammad SAW menjelaskan dia. Jadi di antara siksa kubur paling banyak teh adalah penyebabnya karena masalah kencing anu teu bener. Dina masalah kencing teu istibro teh geus disangka kiih teh moal keluar deui pas telila ngocor deui eta berarti teu istibro namanya ya. Inna amata azabil qabri minallah. Siksa kubur paling umum paling banyak itu karena air kencing. Bahkan dalam kitab lain, dalam kitab Tanbihul Ghafilin, siksa kubur paling banyak itu disebutkan 3 hal. Pertama namimah, loba ngatudung batur. Nuka 2 gibah, loba ngomongkeun batur. Nuka 3 karena teu istibro dina kiih. Eta siksa kubur paling banyak menimpa karena sebab nutilu eta. Dina hadis disebutkan 2. Di suatu ketika Nabi melewati 2 kuburan anu masih keneh anyar. Mun urang mah burum keneh murungnya kuburan ya. Lalu kata Nabi innahuma yu'adzibani. Ieu nu di 2 makam ieu teh ya, ngarempet 2 nana teh, 2 nana teh disaliksa. Disiksa di kuburna teh. Itu salah satu keistimewaan Nabi. Ye Nabi tahu perkara-perkara gaib, bahkan tahu kondisi mayit di dalam kubur keur disiksa ya. Nah, alasan keduanya disiksa bukan karena dosa besar lain kan dosa gede lain, tapi karena nuka hiji mah sok ngadu domba batur, namimah mindahkan ucapan batur dengan tujuan provokasi, tujuan ngada ribut, tujuan ngaramekeun alam dunia kan gitu. Aya berita sapotong dan jelas share bagikeun itu termasuk namimah. Atau misalkan aya video potongan, oh ieu mah menguntungkan orang, setuju saya ke batur gitu kan gitu. Ya. Atau ieu mah aya naon berita artikel tapi judulna hungkul bagikeun ka batur. Eta termasuk namimah ya. Mindahkeun ucapan dengan tujuan membenturkan satu pihak dengan pihak yang lain.
namimah. Juga yang kedua adalah karena baul tadi tidak istibro, pasti teh henteu sampai ka memastikan air kencing benar-benar bersih atau tidak. Ya, jadi siksa kubur paling banyak diderita oleh orang-orang itu disebabkan dua hal. Pertama namimah, yang kedua kencing. Lalu Nabi meletakkan dua pohon kurma, pelepah kurma disimpan tancapkeun. Selama ini basah, keduanya akan meringankan siksa ahli kubur karena pelepah kurma yang masih basah itu selalu bertasbih. Ya, tatangkalan basah itu bertasbih, macakeun tasbih. Dakan sunahna lamun maneh ziarah kubur teh nyimpen anu daun basuh atau nancepkeun tatangkalan basuh supaya selama dia basah dia membacakan tasbih. Ya, matakan aya oge yang memperbolehkan dengan wangi kembang-kembangan silakan selama itu tidak berlebihan. Asalkan itu basah, itu hidup dan dia bertasbih untuk meringankan siksa ahli kubur tersebut. Itu adalah masalah qadha hajat. Kurang masih benar. Kenapa harus benar? Karena kita akan sholat. Sholat salah satu syaratnya adalah harus bersih dari najis. Di antara hal yang najis adalah yang keluar dari kubur dan maka dihilangkannya dengan cara istinja. Bisa dengan air, bisa dengan batu. Dengan air itu lebih baik dibanding dengan batu. Lebih baik lagi batu kalau diikuti dengan air. Allahu a'lam. bima alamtana Rabbi alimna alladhi yanfa'una Rabbi fakina wa fakina lana wa qarabati lana fikirina tawasalna bita'alumin tawasalna bita'limin anta zukrana wasi'an wa anta zukrana amalan aditawasul kupangaosan abitawasul kupangurukan mugi Gusti ngarizkian kajembaran